Ieu tantangan anyar, tantangan dahareun beunghar versus miskin versus mega beunghar. Budak awewe kudu ngadahar jajanan anu beda, bisa jadi ngeunah pisan atawa kurang ngeunah. Hayu urang mimitian. Ieu kue mantap. Karunya Britney ngan aya tipung. Kue anu alus jeung ieu katinggalina mahal pisan. Keren. Hayu urang mimitian ku Britney. Manehna munang pilihan anu pangmurahna. Kudu dikumahakeun ieu tipung? Oke, hayu urang cobaan. Katinggalina lumayan. Ih, eta mah pikasiuneun. Antosan Britney, anjeun teu kedah ngadahar tipung. Anjeun kedah ngadamel kue nganggo eta. Hayu, anjeun pasti tiasa. Urang butuh mangkok. Iusian ku tipung. Tiras, tambahkeun susu. Anjeun terang di mana milarianana? Britney? Tangtosna, ieu domba kadeudeuh kuring Lily. Manehna sok bungah masihan kuring susu. Jauh leuwih alus, nuhun. Muhun barudak kuring geus boga susu ayeuna. Teras, tambahkeun endok. Tapi di mana kuring tiasa milarianana? Bener. Aya sayang manuk. Mantap. Hayu urang cokot endokna. Lucu pisan. Oh, Britney, manukna teresep anjeun maling endokna. Lumpat, lumpat nyalametkeun diri. Muhun, anjeun ampir teu bisa lolos. Tapi anjeun boga endok keur kueh anjeun engke. Hayu urang peupeuskeun kana mangkok. Mantap. Aya nu kurang. Urang butuh gula. Anjeun tiasa milarianana? Oh, aya gula dina tong sampah. Sagala nu dibutuhkeun geus aya. Ayeuna Britney bakal ngadamel kueh anu ngeunah pisan. Kantun campurkeun sadayana. Rasana siga kuring keur nyabak slime. Wow, ngeunah. Tapi ayeuna kuring butuh citakan. Asupkeun adonan nana kadinya. Mantap! Ayeuna asupkeun kana oven. Muhun, kuring teu boga oven. Jadi hayu urang jiun seuneh. Kuring butuh suluh. Mantap! Antosan, hayu urang hurungkeun seununa. Kuring boga korek api. Tuh heran, kuring sok camping jeung kolot kuring unggal waktu. Muhun, eta pasti tuh sia-sia. Kantun dipanggang ayeuna. Wow, ieu katinggalina keren pisan. Setelan anu sae. Ambuna geus seungit pisan. Sigana geus asak. Hayu urang tingali. Oh, katinggalina ngeunah pisan. Kuring hayang pisan nyobaan. Pasti ngeunah pisan. Muhun, muhun, muhun. Ieu masih panas pisan. Hayu, tiskeun heula. Ayeuna kuring tiasa nyobian. Oh, kuring bungah pisan. Barudak, ieu bener-bener ngeunah. Oh yeah. Anjeun hayang nyobaan? Ah, keun wae. Kuring moal babagi. Kuring butuh palayan kuring ayeuna. Oh, anjeun di dinya. Siapkeun meja keur kuring ayeuna. Kuring butuh sendok garpu jeung serbet. Kuring alim kotor. Sae. Nuhun, palayan. Hayu urang cobaan sakedik. Kerut heula. Katinggalina sae. Muhun, muhun, muhun. Ulah ngan ukur nangtung didinya, usap sungut kuring. Tah kitu leuwih alus. Oke. Ngan sakitu anu bakal anjeun dahar? Muhun, sigana ayeuna giliran Nicole. Monica geus sebeh. Hayu kuring cobaan. Oh, enya, bener, kuring pasti butuh mahkota. Enya, keun wae, kuring boga rencana. Anjeun pikir anjeun teh saha? Enya, hair dryer kuring fungsina sampurna. Ieu bakal rame. Aya nu salah. Aya naon dina bunget kuring? Siga ngimpi buruk. Monica, naha anjeun ngalemberehkeun mahkota kuring? Ah, keun wae, kuring boga kue mahal anu ngeunah. Jeung ieu bener-bener ngeunah. Muhun, Nicole, mangga nikmati. Wow, manehna babagi. Ayeuna barudak boga mesin anu pikaresepeun. Oh, bawang bodas, pikasieun pisan. Skittles, mantap. Jeung Britney, wow, jelly emas. Eta luar biasa. Hayu urang mimitian ku Monica. Let's go! Hei, kuring alim ngalakukeunana. Oke, kuring bakal nyobaan, tapi kuring boga ide. Kuring boga baget Perancis. Pasti bakal leuwih alus ku cara kieu. Hayu urang peres jelly kana roti, jeung ayeuna kuring tiasa nyobian. Katinggalina masih pikasieuneun. Wow, Monica, anjeun bener-bener ngalakukeun ieu? Urang kaget. Iu, ambuna pikasieuneun. Anjeun pasti kudu ngadahar permen karet saatosna. Sanajan kitu, Monica boga rencana sejen. Barudak, ieu keur aranjeun, ieu balon keur aranjeun. Let's go! Jeung ayeuna kuring bakal ngabedukeunana. Hayu urang cobaan, bakal rame pisan. Kumaha rasana? Ieu, eta mah pikasieuneun. Let's go! Muhun, kuring bakal neruskeun kana Skittles kuring. Kuring resep ieu. Ieu aya tart. Geus siap. Asupkeun jelly ka dinya. Jeung ayeuna hayu urang cobaan. Wow! Loba pisan warnana. Jeung ieu ngeunah pisan. Wow, Nicole, aya naon jeung anjeun? Anjeun geus robah. Anjeun make baju koneng ayeuna. Keren. Hayu urang teraskeun. Coba jelly Dui. Ieu pasti gara-gara Skittles warna-warni. Muhun, ayeuna baju biru. Cocok jeung bunget anjeun. Monica, ulah dicabak. Ieu boga kuring, jeung kuring moal babagi jeung anjeun. Nice. Ieu ngeunah jeung rame pisan. Tinggali buk kuring, katinggalina keren pisan. Kuring resep warna hejo. Ulah sirik babaturan. Britney, ayeuna giliran anjeun. Britney bakal kaget. Manehna can pernah ngadahar emas sakana. Hayu, rasakeun kabeungharanana. Wah, ieu bener-bener emas. Jeung Britney resep. Naon eta dina sirah anjeun? Tiara? Tapi ieu mahkota kuring, lain boga manehna teu mungkin. Naon nu bakal kajadian lamun kuring nyobaan Dui? Hayu urang cokot jelly Dui. Ngeunah pisan. Wow, kuring boga loba pisan emas ayeuna. Naon nu bakal kajadian lamun kuring nyobaan Dui? Wow, matak resep. Britney, naha eta perhiasan teu kaleuwihi? Anjeun tiasa nahanana? Oh, manehna labuh. Ayeuna geus resmi. Britney teu kuat nahan kabeungharan. Jeung ayeuna anjeun menang Coke. Britney menang anu pangmurahna. Aya naon di dinya? Nicole? Muhun, eta mah biasa. Monica, Coca-Cola emas. Eta mah beda deui caritana. Ahem. Hayu urang mimitian ku kuring. Naha aya naon di jerona? Hayu urang cobaan. Muhun, sigana aya satetep. Oh, antosan. Okay. Henteu aya, tapi keun wae, kuring bakal tetep ngadahar eta. Ieu ngeunah. Naon rencana anjeun ayeuna, Britney? Wow, di mana anjeun menang palu gede kitu? Jeung naon anu anjeun lakukeun? Anjeun geus gepengkeun kalengna. Keren. Aya ide naon deui satos ieu? Oh, sigana kuring terang. Anjeun bakal ngadamel hiasan keur diri sorangan. Siga perhiasan. Eta luar biasa. Katinggalina gaya. Tapi budak awewe beunghar urang moal ngarti. Let's go! Muhun, ayeuna giliran kuring. Kuring boga Coke biasa. Muhun, kuring kudu muka ieu, tapi teu bisa. Hayu, buka! Teu aya nu bisa mantuan, tapi kuring boga ide. Okay. Kuring bakal robah jadi samurai. Teras kuring pasti bakal tiasa muka botol ieu. Nilepkeun longen baju kuring, ngaluarkeun katana kuring. Oh, henya, urang geus misun tutupna. Kantun nginum sadayana ayeuna. Sasederhana eta, anjeun tiasa mimitian, anjeun tiasa nginum sadayana? Antosan, aya 2 liter Coca-Cola. Eta loba pisan. Jeung kuring resep eta. Hampura, sadayana. Eta bener-bener hebat. Teu aya nu nyangka ieu ti anjeun, tapi urang teraskeun Coca-Cola emas urang. Monica, naon anu anjeun panggihan? Palayan, kuring butuh pitulung. Hayu, kucurkeun langsung kana sungut kuring. Eta ngeunah pisan. Jeung ieu emas. Oh, palayana bogoh ka Nicole urang. Tapi anjeun bener-bener poho ka Monica. Manehna bakal tilelep dina Coke. Leuwih alus anjeun lumpat. Jeung ayeuna anjeun menang Nutella. Urang sadayana resep eta. Boga Monica mah murah. Nicole boga anu biasa. Britney, anjeun untung deui. Ieu Nutella emas. Eta mah gelo pisan. Muhun, sagalana geus jelas. Oh. Oh, kuring hayang ngagunakeun kasempetan ieu, tapi keun wae. Kuring terang. Ieu kosong, tapi kuring boga rencana. Kuring butuh pitulung anjeun, Koki. Anjeun kedah ngalakukeun hiji hal ngunaan ieu. Kuring pasti tiasa ngalakukeun eta. Kuring geus nyaho. Kuring boga rencana jenius. Cokot susu, kucurkeun kana toples, teras, tutup, jeung kocok sing kuat. Kuring kudu ngocok leuwih kuat? Sae. Ayeuna urang boga milkshake coklat. Hias ku whipped cream jeung parut coklat langsung di luhurna. Asupkeun sedotan. Di mana eta? Sampurna. Neng Monica, mangga cobaan. Let's go! Naha anjeun serius? Antosan, eta bener-bener ngeunah. Ieu bayaranana. Dadah. Let's go! Eta pasti ngeunah, tapi ayeuna giliran Nicole. Nutella pink pasti keren pisan. Enya, sabenerna ieu ngeunah pisan, kuring bungah pisan. Ieu ngeunah pisan. Nicole, di mana sopan santun anjeun? Teu paduli, kuring keur ngarasakeun kadaharan kuring. Ngeunah. Naon? Naha anjeun netep kuring siga kitu? Nicole, ieu aya unteng. Anjeun ngadahar loba teuing gula, anjeun boga jerawat ayeuna. Sigana mah lucu. Ulah hariwang, eta bakal leungit. Jeung ayeuna giliran kuring. Hayu urang tinggali Nutella emas ieu. Ieu ngagurilap. Wow, gulis pisan. Pasti aya emas di dinya. Selesai. Kuring siap meuli Nutella anjeun salila $100. Kuring nawar sikun. Okay. Wow, aya lelang gede di dieu. Sabaraha duit anu bakal dimenangkeun ku Britney? Taruhanana terus ditaekeun. Muhun, eta mah sakoper duit. Ups. Aya naon? Kuring moal ngantepkeun eta leupas. Kuring bakal nyokot Nutella eta. Kuring terang teknik Rusia karate. Tah kitu leuwih alus. Ayeuna hayu kuring cobaan. Ngeunah. Oh my.